asa gua doang nu penting kan bae penek-penek bari leutik ge nu penting barang badag sateua. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umuri dunya wa ma ba'du. Qala Allah ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adun illa al-muttaqin. Qala sahibu du'a, Allahumma aftah lana min kulli abwabil ilmi wal amali. Amin. Wa yasir lana min kulli abwabil ilmi wal amali. Wala tu'asir lana min kulli abwabil ilmi wal amali. Wazidna innaka ala kulli syai'in qadir. Wazidna innaka ala kulli syai'in qadir. Wazidna innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ba'id min baladi Indonesia wa bi khususil khusus kecamatan. Kamu sih tak tahu. Kecamatan Nubio minal korupsi. Amin. Masih maling amin Osnot. Wal kolusi, wan nepotisme, bayane minar raskin, wa BPJSin, wa jam kesda, wa rutilahu. Wabaid min baladi Indonesia wabi khususil khusus kecamatan. Amin. Minad dong doti wajablay waseng seong wa ucing garong wa angti mauludan wa angti rojaban wa angti tahlilan wa angti solawatan. Amin ya Allah ya Rabbal. Terus hideung-hideung ge nu penting da kumaha tipe ayeuna mah. Nu penting tipena Hitachi. Ustaz ari Hitachi teh naon? Hitachi teh singkatan daripada hitam tapi cihui. Nu kulah mah tipena Toshiba. Naon Ustaz ari Toshiba? Toshiba teh adalah tos hideung bau cadung. Amin amin. Insya Allah di dia banyak sadayana hadir ibu-ibu mugi-mugi sing jantan ahli surga Allah. Amin. Margi barudak santri ayeuna teh pan jaman milenial serba disingkat bener. Aya nu disebutkeun rukun tetangga singkat jadi RT. Aya nu disebutkeun rukun warga singkat jadi RW. Aya kantor wilayah singkat jadi Kanwil. Aya kantor jutawan singkat jadi Kanjut. Aya mobil merekna Avanza singkatan Alaparagi Salingkuh. Aya ngaran kota Surabaya naon Ustaz Surabaya Susurayud loba gaya. Aya nu kitu. Astagfirullah. Kade parawan ka boga nu kitu tah lamun mangpedang leuhur keneh bodog keneh nutupkeun panto saeunahna teu budadak. Masyaallah. Insyaallah mudah-mudahan ibu-ibu nu sami-sami hadir dina ieu kasempatan ku Allah sing dijantankeun ahli surga. Amin. Khusus-khusus yang sangat saya cintai dan insyaallah Allah Subhanahu wa taala muliakan
rekan-rekan seperjuangan, para santriawan, santriawati khususna anu dididik di lembaga pendidikan Islam umum sadayana anu dididik di lembaga pendidikan Islam mana wae, mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dicerdaskeun otakna, amin. Sing dijembarkeun milik rizkina, amin. Oge nya kitu deui, sing dijantenkeun pala putra putri nu tiasa neraskeun kana tapak lacak perjuangan sepuh satomo para ulama, amin. Ya Allah ya Rabbal, marti hapunten ceuk, ayeuna teh generasi-generasi penerus para ulama semakin sempit, semakin krisis generasi para ulama. Calon sarnaja ayeuna balatak, tapi insya Allah ta calon ulama masa leutik bener. Mungkin hari ini para santri germejehna disepelekan, dipandang sebelah mata. Bahkan barudak-barudak dengekeun di Sukabumi ditu pala santri teh dikatihinakeun ku ibu-ibu. Cek ibu-ibu teh ngomongna teh kieu. Ulah daek meliteri terimah loba cucukan, ulah daek kawin ka santri, santri mah loba gudugan. Dini tumayan nuki pujang, bahkan aya hiji ibu-ibu nolak kasim kuring da emung meureun budakna teh dikawinkeun bahasana teh kieu nasi wutuk ikan mujair, santri kudu kanyutna lair. Aku dah teu lair kumaha, sia mah tara make kolor atuh kumaha. Astagfirullah, rajin make kolor genep bingung teu diseuseuh sia. Mana geus dibawa-bawa eta ku anjing eta. Masyaallah, tapi insyaallah saat ini kita dihinakan, saat ini kita dimarginalkan, dipandang sebelah mata, tapi yakin suatu saat nanti orang pertama yang akan diberikan kemanfaatannya oleh Allah di lingkungan masyarakat adalah kita para santri, amin. Amin. Allah ya Robbal, batak mudah-mudahan sing hasil ilmu manfaat dunia akhirat yang ibu-ibu tadi make semoga hulang ngaraga menang. Rehna ayamu balik ongkoh pangawakanana leutik, nyapenek nyaleutik. Sok jawab sing jujur keberudak di dieu. Cing kira-kira nasim kuring jangkung atawa penek? Jangkung. Ah, sia mah tega ningkain teh. Jauh-jauh di Sukabumi ngadon dihina. Ah sabodo wae, nu penting kan bae penek, penek bari leutik, nu penting barang badag sateu wae. Artinya dia pendek kali. Aing awak leutik setek aing kudu jujur mah mun minang teh dicoong mah insyaallah ngabadagan. Kunaon bahasana teh tamu balik make ngaduana teh parat nikakeun ka Jablay disikat. Aya di ge Jablay aya. Seng seong loba. Di mana imahna? Kieu Pak kamari sim kuring katanyaan kulini jeuk ninya sim abdi teh bahasana teh kieu Kang Ustad, mak mah panasaran tiba heula hayang nyaho naon ai nu disebutkeun Jablay. Dijawab jeuk sim kuring, mak Jablay teh hartina geulis. Da eta nini sim kuring karukanan kenyom bari ngajawab Jang Ustad dengekeun baheula emak keur ngora pang Jablay Jablayna. Heueuh mari nanya. Mata kurang duakeun lamun aya keneh nu kitu di lingkungan ieu ku Allah mudah-mudahan sing engal dilungsuran rahmat sinarang taufik Allah, amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Di hadapan yang mulia para alimin ulama, para zuama, asatid wal asatidah, terkhusus al-mukarram orang tua kita semua, guru kita semua yang sangat kita cintai, dan insya Allah Allah Subhanahu wa taala meliakan. Indah akan terasa lebih indah apabila menggunakan seni, benar?
Sok, da ibu-ibu ge mekanisme hirupna kabeh make seni, sumping kana ieu tempat pangajian tersebut, luhur make cinung, handapna nganggo acuk, nganggo deui gamis jeung sagal rupina, eta teh seni sanajan nyaho engge can lalunas teh. Heeh. Geuning ustad nyaho can lalunas eta katempo tiungna nyareng sok bae. Ngomekeun oh, ira. Masya Allah. Sok jawab ku ibu-ibu, bu, lamun misalkan ibu ya ngagaduhan calon minantu heuk sorana ngeunaheun, daek teu? Daek teu boga calon minantu sorana ngeunaheun, hayang teu? Tukang kori hayang teu? Kiai hayang? Enggak sih urang ada gitu mah. Dan memang lamun dipikir-pikir bener, lamun ibu ngagaduhan calon minantu heuk sorana teh geunaheun dikawinkeun ka budak santria, dikawinkeun ka putri ibu, rumah tangga pelebah pasea teh resep sia dipurokeun. Heeh, perina jong pantol, jupret ceuk pamajikanana, haram jadah sia. Geunaheun. Salakina lompat bari ngagablog ka pantol, jupret ceuk salakina, sia no. Jadah. Sok praktekeun ku ibu-ibu. Bahkan menta-menta duit ka salaki sok pecahkan pinimiti isukan makurokeun. Insyaallah pancet salaki ibu teh kunaon pamajikan aing balik rajaban ngadadak gebleg geta. Oh. Amin ta duit lima. Allahu Akbar. Aduh, mesti ngajung cinta heueuh. Sok hayang nanya ka urang jecing kira-kira na subuh di dieu nu adan aki-aki atau budak ngora? Aki-aki budak ngora? Di lemur ieu biasana nu adan subuh aki-aki atau budak ngora? Oh, kitu caing ge. Masya Allah. Sok jawab deui ku Mi, lamun kira-kirana subuh di ieu patempatan nu adan budak ngora pantes teu? Lamun anu komat budak ngora pantes teu? Pantes. Sok lamun subuh adan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Pinuh moal jamaah. Insyaallah jamaah jeung masyarakat setempat hadir ka masjid. Naon sababna rek nempo anu adan? Aduh. Da biasana adang subuh lain kitu lain. Tina tarhim mula geus nyaho. Wa Abas datang ka masjid ceklet teh mun dihurungkeun meureun speakerna bari halo pengumuman. Ragu-ragu. Geus gugah mah molor deui. Heeh. Nah ulah ustad lamun adan ku aki-aki teu sawios, teu nanaon ngan lamun budak ngora nu adan, budak ngora anu komat eta langkung pantes bener. Kan kangaran aki-aki geus jadi hukum Allah, hukum alam sunatullah. Lamun kana panon geus lamur, lamun kana ceuli geus teuweuk tanya ku incuna, bah kumaha damang? Bias beureum. Jawabna mudah-mudahan Abah sing geleg-geleg meong, amin. Cakup incuna hitut kumaha cek si Abah, alhamdulillah geus bedug deui wae hitut dianggap bedug. Ayeuna adan subuh, asyolatu khairum minan nanahaun, nanahaun jadi nanahaun. Ter jadi imam, inna sholati manuk sisuki, manuk sisuki, manuk si ujang sekalian bawa tadinya. Tempat-tempat peserta sholat berjamaah ngangku 70, usia 70 tahun wes ya sama. Ter sholat berjamaah maghrib di tempat dengan tiluan CS berat eta tukang main ludo we hungkul. Maka hiji Bah Maman, ayah Bah Maman. Soriman. Muka dua Bah Ujang, muka tilu Bah Abas, tiluan eta CS berat.
Kitu geus disuruh sia mah jadi imam, kapaksa mamang kahadup jadi imam. Niat usaha poho meureunan. Usoli pardol magribi salasa. Pas salasa peng poho salasa. Salasa. Maman kesel di tukang meureun Abas ngan hayo we salasa bari dijejak terebo goblok ari sia ngan salasa wae. Musingkeun. Munur, munur maman naik harita kene Abas dewek-dewek cik maman jadi apa jadi imam. Maman jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Malikin nasilahin nas. Dikacau dewek mundur, mundur terakhir. Baru cek Mbak Abbas teh, coba Ujang dewek jadi imam. Jelukkan kusia, matak ngaji seteh. Pan Mbak Ujang jadi imam. Hari tak keneh langsung, alhamdulillah. Niat lancar, Fatihah anges, surat lagi beres. Angkat ke lengan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hum yuqinun. Astagfirullah. Budak noras ya, budak noras ya. Naon sababna Syekh Abdurrahman Al-Akhri menceritakan bahasa teh kieu dina kitab Ukhuwatul Juman, inna sababa wal firaqa wal junda mufsidatun lil mar'i ayyu mafsadah. Bade jama ngumpulkeun tilu perkara dibeukeut ku hiji hukum. Sabab masa muda di mana harapan masih tinggi, kekuatan masih keneh kuat. Sabab nu kadua pirog, naon pirog teh geus teu pati hayangeun hadir reuniungan ngaji jeung para ulama. Tilu wal junda didukung dengan potensi alam ayeuna, dengan kehebatan kemajuan teknologi ayeuna, HP Android di mana-mana, bener? Da ayeuna mah Kang kana HP teh ka nini-nini, Allah Rabbuna Karim, nini SIM kuring kamari ka gorowo ka SIM kuring. Ja atuh mah pangmalikeun HP Android cara batur mahal mah. Pangneangankeun nu murah aya. Naon merekna? HP Cina mah. Kau kena jang cina-cina ge engke ku mak urang Islam keun. Masya Allah. Da barudak ngora santriak ge sarua ayeuna mah ya Allah ya Robana ya Karim. Karena HP teh lamun teu nyieun status sapoe teh ngarada nyeri awak Kang ayeuna mah. Status wae ayeuna mah. Lapar saeutik update status kana pacebook. Ya Allah lapar ya Allah dengekeun ke head sih lamun lapar mah nyatu lain mah status. Ini status buat edan. Masya Allah. Tengenah awak seutik update status. Ya Allah kurang enak badan. Aku meureun babaturan anak komen. Lamun tengenah awak mah isuk-isuk manis. Saya teh make masako. Marah munah. Dikana doa lain ke Allah karena status Facebook. Ini dia kayak ibu-ibu juga. Ini kan karena naon dia. Karena satonya, karena me, karena naonnya. Turun tina mobil cek panitia teh. Eh kiai bikang dia di mana? Dijawab di pipir kerengenung. Pendikang meren. Namun suka bumi masih gertengah. Kasar ting itu lemes ting itu. Tapi lamun berangkat ke Bandung. Bandung maka itu lemes bahasana. Super lemes pangarsa di Bandung mah. Kemari saya goreng ngaji ke Bandung. Mobil mogok kapaksa naik bus. Apal bahasa Inggris bus di jam? Bahasa Inggris nama? Hah? Oh bener, si Tayo. Lain tinggal, kasih ambang jebrog-jebrog lalu si Tayo. Si Tayo, teram ini. Allah, pertama bener naik si Tayo. Ya Allah. Begitu naik kana embus tersebut, baru kanan ieu kondektur ngomong ratek, yo cek kondektur teh. Mangat ka para penumpang, anu badai lirian geranyaketan, Palawangan. Dapan tote disebut Palawangan, cu. Cepengan barangna masing-masing penumpang karieun. Ngan SIM kuringna astapi campur bunga ongkoh. Naon sababna kieu pas begitu naik kana bus blok kanan pinuh, blok kiri geus pinuh ka bagian nangtung. Keur nangtung we kieu semua nunutan baru kanan aya copet nyelesep maksud jeung tujuan meureun rek nyokot HP Android jang. Selesep ka dieu ngan poho eta pesak teh koho. Ari copet ngodok jero teuing. Urang keur kieu langsung orejat nanaon di hareup kekerepotan. Ohnya. Ceuk urang atuh copet teh mikir mah nyaya HP ngalawan heueuh. Bari semugeunyal meureun. Si eta mah lila-lila teuing dibenyengan aing nyeri tungtungna mah dicepet leungeunna rek ka tukang baru badogna teh awewe.
Tungtung nama di harewosan, neng. Mening kene di jerowo kencopet banget rajek jadi begitu gebukan batur mening coor sih. Anyak lumayan neng nyata. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang singkatkeun dina kasempatan Allah ngadauh dina Al-Qur'anul Karim surah Al-Isra ayat pertama. Tos pada maklum kuninga sadayana terkait masalah Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Amplang yang berat ngahujun cuma. Kompak, anjing kompak. Ya, lapan Allahna siap, sing kompak siap. Di komandoan kuleungeun siap. Lamun leungeun na biar keneh tawakal eureun, lamun geus ngeukeul kakarak eureun. Oke. Sok. Bismillahirrahmanirrahim.